Nah, iya bikin leotek si ibu ta. Lotek. Payunan saya Agung tikungan sepak. Lotek. Nah, bahan teh teh cikur, cikur, kencur, bangkodas, gula, cengek. Juga celengek tambah suuk, suuk, suuk lain suuk atuh meureun. Kacang. Kacang tanah. Nah, kacang tanah, gula merah, gula aren, kentang, diulek-ulek tah. Ngageyot sia tah, ngageyot ulek-ulek ge tah. Gaya deui ieu mah duh, rambutna ge dipikok nini teh ye. Ini gaul. Mak-mak gaul. Tong rada teuing. Encan tadi asupkeun rada ge. Alah, gede ambek deh ieu mah. Tah, dikoyak-kolak tuh. Make cai tah. Ya. Lotek. Lotek deket Cahaya Agung. Eh teuing Cahaya Agung teh mana? Cahaya Agung tikungan ceplak, lotek karena ku enjoy nya sok. Bahana bahana teh. Tah, bahana. Tah, bahana sok. Kacambah. Toge. Toge ya. Waluh. Kangkung. Kangkung. Kol. Kol. Diulek-ulek, ulek-ulek, ulek-ulek. Ini lotek. Lotek itu sejarahnya adalah ketika tahun 1970 ada seorang wartawan dari Inggris pergi ke Parongpong, Bandung. Dia pingin salad, bikin-bikin salad. Gak ada bahan, maka bahan yang seadanya, yaitu dari kubis ada kol, kangkung, kemudian toge, kemudian ya lezat, waluh ya, waluh. Nah, waluh diulek-ulek. Nah, digaul-gaul begitu dengan menggunakan alat sederhana. Alat itu namanya tek ya dalam bahasa Inggris. Sederhana low. Dibaca we dengan menggunakan teknik atau alat sederhana low tech. Orang Sunda menyebutnya low tech. Low itu artinya sederhana atau rendah. Tech teknologi. Jadi dengan menggunakan teknologi yang sederhana. Jadi disebut low tech. Jadi dibaca orang Sunda low tech. Ah teuing ti mana mimitina eta tah. Ya, di kana naonkeun eta? Oh, dibungkus dimakan di dia. Bungkus, bungkus ku eta ku daun, daun. Aslinya daun. Pakai daun. Daun. Tuh, di amparan daun. Pakai kertas nasi. Nasi, tuh. Daunnya daun apa? Daun pisang. Daun pisang, bukan daun singkong. Nah, sok, cerewet dia mah rada euy. Daun pisang alami orang Sunda biar wangi dibuka teh kayak perempuan. Alah sia. Sok kuatkeun, hapuskeun. Euy, alus ieu mah euy. Bismillahirrahmanirrahim. Penglaris. Pambuka lawangna tinu ridho, tinu soleh, ti kalena, ti kidulna, ti kulona, ti wetana. Jadi begini tuh. Tambah kerupuk, kerupuk itu, tambah kerupuk, kerupuk mie. Dihijikeun kerupukna. Dikitukan. Diremas. Diremas. Oh. Ditumpangan cabenya. Cabe. Nah. Oh. Diremas. Jadi lotek. Euy. Ah, jadi lotek tuh. Tuh, kayak intan. Kadekan, kadekan tinggal-tinggal, Bu. Iya. Tuh. Sok. Tah, jadi lotek. Tikungan ceplak Ibu enjoy ya.